Embe eh. Mang, Woi, wis kamari urang mah teu siweud atuh. Anjir siwud, gaya terus naon ka siwud? Sekedar membuktikan bahwa lumba-lumba itu betina semuanya. Kumaha caritana eta lumba-lumba make bisa bikang kabeh gitu? Lumba, lumba, lumba. Moal aya lumas, lumas. Berarti bikang kabeh. Kehed. Geus we ku didinya jaluan kabeh atuh ai kitu mah. Ah. Bleh, aing sirah jangar wae kunaon nya euy. Alhamdulillah atuh. Masih keneh dibere jangar. Jeung cirining maneh teh boga keneh sirah. Didinya mah ngajawab teh siga nu sayang jangar, ka dieu ka dieu. Henteu moh, heureuy. Mun bisa mah eta sirah coplokeun we, bete jangar deui. Ah, urang mah geus saminggu jadi relawan eno. Gaya anjir. Relawan naon maneh gitu teh? Bagian penyelamatan nu titeuleum ah. Naon gitu? Beda usum hujan ya, jadi loba nu titeuleum gitu gitu. Aslina ah, mata kamari mah full ah saminggu nguseup. Nah, nguseup gitu. Nyelamatkeun naon euy maneh? Menyelamatkan ikan yang tenggelam atuh ah. Pun mah kajati lur lah ngajarkeun misi. Eh, kumaha tinggalin?